Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe Santri Aki Official, like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Terima kasih teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Dadah. Kulete resep ka kiai-kiai anu lain galak lain tapi tegas. Sumaron sampai hebat. Ya menggonon ya. Alah, iyalah. Nah, iya lalu orang jadi tanya ditakeun. Wari gagah Habib Bahar mendem. Habib Rizik eueuh. Tuh, tinggal ya Habib Hanif jeung sajabana. Kukula dicaritakeun kunaon dia seperti ialah negara urang. Kos kieu negara urang. Ulah ngomong-ngomong Quran sih sia. Ulah ngomong-ngomong hadis ngaji mah lo sadaekna sia sing jebeg sia. Tapi sia ngomong-ngomong ndek nerap-nerapkeun di negara awas ya digantung siapa aing. Nah, kajeun di dunia makanya kena wanian kos gitu. Kajeun kena wanian. Sacablakna sugut sia presiden, menteri, gubernur, bupati, RAT. Atuh kajeun masalah jasa masalah sebab sesuai jeung wasiat nenek moyang urang emang kudu kos kitu sek tapi engke sakedeung deui di jero kuburan mulai kapanggih nyana nanya ka malaikat ieu na bodem jangan bodem saha siapa lagi pala lu sakedeung deui kuari mah di negara urang malah Islam nu dianggap makar. Sabaraha kuari anu ngagejebur di penjara. Habib Bahar can aya nongol. Habib Rizik can bisa balik. Tuh masalah ieu mah keur dongeng doang. Dongeng doang mah dongeng. Aya nu ngomong ka kula karunya mah teh Habib Rizik ulah dikarunyaan Habib Rizik pak karunyaan geus siap. Kageteun nya aya nu ngomong ka kula ieu cenah teh Habib Bahar karunya mah ulah dikarunyaan sia nu kudu dikarunyaan emang nya nama pugu berjuangna jelas berjuangna adapun kandas perjuanganna teh mah urusan Allah ai ente naon diperjuangkeun deh sia nya na jelas sanajan maot ge di penjara sorga Habib Rizik atuh geus sanajan teu bisa balik deui perjuangan geus jelas sorga. Ai sia kamari. Ayo berjuang naon? Deh, milih ge koe nyahoan. Deh, men puluh umbai edan meureun. Maksudna naon nu diperjuangkeun ku urang ke mun di sidang dihareupeun Allah kumaha Habib Bahar mah kuari di penjara maot kana di penjara nyana dihareupeun Allah ya Rob abdi geus sadar ja umur mah geus aya patokanna ti Gusti moal kurang moal leuwih selama abdi hirup abdi memperjuangkeun Islam adapun abdi kandas sama urusanana saya urusan abdi lain urusan abdi maot di penjara nyalakeun surga cek Allah enggak siap Pendi maju naon nu kudu diperjuangkeun kamari bangsa neraka ji urang ngarunyakeun ka Habib Rizik leuwih dikarunyaan ku Gusti Allah leuwih dikarunyaan ku Gusti Allah manehanana nyana perjuangan nu geus luar biasa adapun kandas kita malah mah urusan Allah tah mah mun di sidang nyana mah tenang bae saksi mata berapa ratus juta manusia untuk memperjuangkan syariat. Ayo, cek malaikat Ridwan, ini adalah kekasihku. Langsung surga. Siapa? Aduh, tuh kan, secara kasat mata hina, tapi di mata Allah, masya Allah. Bari makan relawan Jokowi. Relawan Prabowo masalah ya kabeh jeung bangsa jeung negara
Ima tapi relawan perang negara. Masya Allah, haram. Tentara mah jelas aya gaji, polisi jelas aya gaji. Iya mah tentara lain, polisi lain, tapi milu perang jihad fisabilillah. Cara FPI, FPI teh sabilillah. Maksudnya naon? Maksudnya gerakan aya nu mayar teh aya nota di negara teu malah dek dibubarkeun. HTI dek dibubarkeun. Emang kumaha kitu? Wallahu alam kumaha mah seperti menjelas mah di Indonesia mah kitu bae. Kitu bae pokona mah geus. Sebab celah HTI kan menyalahi masa dek nyeun khalifah. Geus encan nyeuna. Encan atuh tinggal boleh diizinan we nyeun khalifahna. Dawana teruskeun hiji-hiji atuh. Lamun manehanana heueuh terus lamun teu deuk nyeun khalifah we kara. FPI naon teu salahna make jeung dibubarkeun segala. Make jeung dianggap teroris. Naon kesalahan-kesalahanna? Ketika negara membahas teroris, jatuh ke FPI, jatuh ke HTI. Berarti kan orang ieu budaya, ieu sabaraha poin eleh deui bae. Perang urang. Mantap kula mah kadang sok prihatin, kok kieu sih? Nu teu jelas perjuanganana. Diluluskeun, nu jelas perjuanganana henteu. Berarti kan kuari Islam teh terpuruk di Indonesia. Sementara ieu urang carita peperangan budaya seperti eta kalah terus. Padahal ketika aya gempa bumi paling nonjol FPI. Di mana aya kejadian FPI? Urang kan henteu neuleuh sebelah mata jelas. Kula mangan sakadar mengamati doang jaka dituntun naon henteu. Ngan mengamati doang jaheu eta FPI. Masya Allah. Aceh FPI. Perang waktu di Parincitan teh di mana? Poso FPI. Banten kamari FPI. Itu FPI, tapi dianggap teroris. Ini kumaha sih ieu lalakuan. Gitulah. Haju kubata henteu kumaha sebab nu boga FPI teh disambarutkeun ka ditu ka ISIS. Ente bahkan teu nyaho nu mantak dianggap teroris aya ISIS. Nah, panjang ta dongengna. Berarti kan asup ka ranah politik. Lamun urang geus asup ka ranah politik, nu heueuh jadi henteu, nu henteu jadi heueuh. A jadi Z, Z jadi O. Kitu mah teh aing mah kitu bae geus pokona mah. Ranah politik mah tuh kos kitu. Henteu pugu ranah politik mah tuh. Nah, seperti kuari sabaraha nu mendem. Naon kesalahanana? Ranah politik mah seperti eta bae. Aya positif dan negatifna. Politik atuh ngaranna ge. Satu sisi mengangkat, satu sisi ngejeburkeun. Seperti etalah politik. Aya nu dibuat dan dijieun. Politik mah tuh kitu bae. Lamun geus asup ka ranah politik, mau tidak mau cemohoan bakal aya. Tindakan selanjutnya bakal aya. Kemudian itu pangalem pujian bakal aya. Asal geus asup ka ranah politik seperti eta. Wali kiai asup ka ranah politik moal jauh teh eta diomongkeun, disanjung. Ngagejebur sorangan. Politik garana ge. Tah, ieu urang lamun nyaritakeun kok FPI dibubarkeun, aya naon? Sebab internasional. FPI dibubarkan sebab diasupkeun dianggap teroris dan lain-lain sebagainya. Politik ngaranna.